wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak kelas hiji SD juara. Tepang deui sareng Bu Upi dina pangajaran basa Sunda sareng lingkungan. Kumaha kabarna sadayana salih-salihah? Alhamdulillah, muga sehat sadayana nya. Dinten ieu urang bade diajar naon nya? Saat acan diajar, Bu Upi bade nembangkeun atawa nyanyiikeun hiji tembang. Hidup terang teh nya. Kamu makannya apa? Tempe. Saya juru masaknya. Oke. Lagu apa ya tadi? Kira-kira kalau lagu yang tadi itu sedang kalau masak nih, masak. Masak tuh kira-kira ada di mana ya? Ada di dapur. Iya, pintar sekali. Nah, dinten ayeuna urang di tembang tadi, urang bade diajar kosakata enggal nyaeta peralatan nu aya di dapur. Aya naon wae nya peralatan nu aya di dapur teh? Yuk, urang regepkeun video. Anu kahiji, aya kompor tradisional. Di bahasa Sundana disebutna hawu. Hawunya. Anu kadua, aya peso. Peso bahasa Indonesianya adalah pisau. Kemudian ada wajan. Bahasa Indonesianya wajan. Bahasa Sundanya adalah katel. Terus ada alas potong. Disebutna talenan. Terus aya deui nyaeta ulekan. Ulekan ieu bahasa Sundana disebut mutu. Nah, ayeuna aya centong. Ini biasanya dipakai untuk mengambil nasi, ya. Nah, bahasa Sundanya disebutnya cukil. Selanjutnya aya kipas tradisional. Kipas tradisional bahasa Sundanya disebutnya hihit. Nah, biasanya kalian lihat ini di tukang sate ya. Terus aya gayung tradisional. Gayung tradisional ini dibuatnya dari kayu dan batok kelapa. Bahasa Sundanya disebutnya siwur. Oke. Gimana kosakata hari ini? Kalian semuanya bisa? Silahkan dilatihan untuk penyebutannya ya. Untuk itu pengajaran dinten ayeuna, hapunten beli aya kalepakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.